acara matuh dongeng enteng Pangberahman. Mang Jaya sapara kanca bari ngeraskeun hanca dongeng nu katunda carios diambung judulna nyaeta Balik ti Nusakambangan. Dongeng karangan Kiliksa ayeuna lincak bagian ka-29. Mangayunakeun wiwujeng adan mungkin. Di imah bah wihara yang kerbun terngobrol duaan. Orang bah wihara yang berarti harita dua yang nak nyaritakeun perkara manggana. Nugis waktu namayar hutang kamanehanana. Di luar yang soragaang jeung jangkri nubangun ngahaja, mirig kan keur uplek ngobrol. Di kajauhan sok kadenge sora buluk. Di kanang sapi kadenge sora sapi ngupatingan. Tah dicarada para mitra. Siga nama hayang nyatu, kitu deui kaayaan di kampung nu kadenge beurang jeung peuting teh, teu aya deui kajaba sora sasatoa. Ibuna, abah teh geus dua kali papanggih jeung sigana, tapi manehna jiga nu abi lain ka abah teh. Kan ukurnanya saperluna we, tara ngobrol jiga biasana. Mana komo lamun nyaritakeun perkara hutang mah. Sigana kawas nu hoream nyaritakeunna ge. Padahal mah mun diitung kalayan taliti manehna teh kudu geus mayar hutang ka urang. Bah wihara meuliti kadenge nyarita. Sora bangun jerona kareges kitu serembung nyukeun hasil pesurutu meni mula. Mang sabodo teuing da abah ge nu kitu teh mah. Walon burati siga geus nyarita. Kawas-kawas aingkeun. Nah, abah kitu ibunya. Lanjut lebar ku duit nu diinjem ku sigana. Aban lain duit ceuting-ceuting teh. Bade ingat ye nu duit teh hese di alana. Bahwihara sirin kurang panuju. Bopo kalakuan pamajikanana bahwihara tenyahun. Yang berarti keheul kamanehna lantaran poh bahwihara. Bahwihara sok hayang menang sorang. Ayo namanya rita kitu sotenan. Nah ribareto. Masa keur nginjemkeun teu ngomong kitu. Ni babari nginjemkeun ka batur teh. Sieun hayang kapuji. Jelema teu boga usaha dibere nginjem. Woi manehna ku naon kalah kama ido naon atuh kasalahan abah teh da kudu kumaha atuh ngomong teh kumaha nyarita ngan salah bae cik atuh ulah ngajak we perang ku sing eling ayeuna mah lantaran geus lain waktu na perang bah wihara cereng tuh da beuki dia teh kalah ka beuki bodo we abah mah asup kana paribasa kari korot bojong kaso baya waka panjang awak mah. Beki kolot beki nyoso kalahkan abahan kahayangna. Tak kiraha abah pinter. Nah betah-betah teu ingat tuh jadi nu bodoh teh. Berarti tetep seni. Waduh, lain anda panin kima yuh. Sajakan yang mulain kapa majikan digesek berita. Ingat tuh ngebajar bu ngomong teh. Naon kesalahannya abah teh. Kudu kumahari nyarita. Nah salah ngomongan abah teh. Cepah wihara bari melong kena bengit pamajikan anak. Sedang burati kalah kajembi jika nu ngahayah ngahaja hayang mapanas. Waduh teteh lagi separ, nak ima lamun tebisi. Tebisa diajak nilai ke paksa. Abah rekasar, rasakan si rati ah. Cepah wihara bari siangkir. Sarung dibelitkan kena cangkeng panon melotot ari huntu kekerot nahan amara. Bilik katara gelik nempok itu para mitra. Kaayan kitu burati rada ruas dasiun ari tampiling. Kek abah. Puna rusuhan, tenang weh tenang. Hampura weh dusak itu mah kuring rumah sasala. Sok sing tenang, yuk urang teruskeun ngobrol teh nyaritakeun naon tadi abah teh. Cek burati bari diuk rada mundur. Sigana masih dicabok ku bawihara.
Atu meningarahu bah wihara teh amarah nugis naik kahalangan deui. Jep sakadapan majeng pehila bah wihara ngahegak bangun cape. Amarahna kaluar deui mangku pake sangu nyorolok sakujur awak. Burati ah reuwaseun beungeut na meni pias. Samemeh aya nu nyarita Burati ah nupat nilahatena. Bari nusap beungeut nyecil ka reuwas. Duh. Kalibatan teuing aing teh sugan teh moal nafsu si Abah teh. Hanas dikasaran ku aing, untung kabur waras deui. Kitu gerentes hate Burati ah. Kituna teh bari ngolohok petet ka Bah Wihara. Radia. Mane teh geus waras ajan? Geus Abah hampura we atuh sakitu mah. Sok teruskeun Abah kumaha maksud Abah teh? Balikan deui ngarah jelas barina oge. Moal Burati ah jigel bener-bener sadar padahal hatena mah tetep poe keuheuh. Kieu ieu. Abah aja geus dua kali tebung jeung si Yana, tapi manehna caradaekeun ngobrol, jiga biasana. Ayeuna mah jiga nu api lain we. Ka Abah siga nu teu wawu, malah mah caraya caritana. Mana komo ari nyaritakeun perkara hutang mah? Sigana teh cadu pisan. Tak kulantaran gitu aina Abah rek nanya. Kudu kumaha urang teh? Lantaran lamun diitung-itung si Gana. Kudu geus ngulangkeun duit ka urang, sedengkeun manehna tara aya carita pisan. Kitu tanu dimaksud ku Abah teh, kumaha Kardi? Cik Bah Wihara. Balikan deui carita anu tadi da puguh tadi masa sate di waro ku pamajikanana. Ari Burati ah nyahuleng manehna bingung rek ngajawab. Lantaran hatena tetep diliputan ku kakeuheul ka salakina. Eta mah kumaha Abah we? Sababa reto ge Abah anu mawa karep sorangan nginjeumkeun duit meni gagabah pisan. Jelema teu boga gawe dibere nginjem, pukuh we sarua jeung ngawurkeun jarum mah ka laut. Micina babari ari nyokotna hese. Eta mah mangga we pikiran ku Abah, pilaku Abah teu tiasa nagihna. Berarti ah tetep wae maido ka Bah Wihara. Bajar di papaler kerja anger we inget kadina. Ih, mana anger wae jawaban teh. Ya ibu, kaya nu sarupa kitu teh ayeuna mah geus lain pikiranan Abah unggul. Tapi kudu dipikiran ku urang duaan, lantaran harta urang duaan. Tah kitu. Atuh dina aya naon-naon kudu tanggung jawab duaan. Coba pikiran heula ku ibu. Nah kudu kumaha carana lamun geus kieu yeuh? Bah Wihara nyabar-nyabar maneh najan keuheul ge ditahan bae. Ya kudu ditagih, tamak kudu hese sagala rupa barina oge. Kapan bari toge sigana geus janji manehna tarek mayar. Mun sagancang-gancangna kalain moal kudu ditagih. Tapi ayeuna kanyataan anak kieu, eta mah tanggung jawab Abah, lantaran anu merena ge Abah. Yauh, hari balebah dinya namanya tangtu we bakal ditagih ku Abah ge. Tapi kumaha lamun teu hasil, tak ieu nu jadi pikiran Abah teh. Lantaran duit mah tetep kudu balik deui. Gading duit modal tadi, kudu bula-bula buru-buru balik. Pagi itu Abah reka kota, lantaran boga janji jeung sobat Abah. Aya urusan jual beli barang, gede ajena. Tah ieu jadi pikiran ye. Cik Bah Wihara bangun bingung. Padahal mah duit layangan sakitu bae dalamnya diperhitungkeun mah. Ngajan duit anu mangku mangga dipulangkeun ge moal mata kurangan kana kabeuharanana. Tapi kulantaran boga acap jahe alias pedit meni jadi perkara sakitu oge. Cekuring oge ye, eta mah urusan Abah. Sebab nu nginjemkeun Abah. Apaan balik oge? Kuring mah, ku kuring rada dihalangan. Nyerah Abah teu gagabah. Jadi ngaluarkeun duit bisi hese mulangkeunana. Ari geus kieu bet ngajak ka kuring. Nya pikiranna ku Abah sorangan. Berarti ah tetep mungil milu campur siga nu ngahaja mupuas ka salakina. Ih, mau aya beres dah aduk. Ieu perkara mau beres ku jalan pasea. Atawa ku jalan sini salahkeun. Akibatna bakal goreng, mau akhirna duit leungit, urusan paburanta. Ayeuna mah kieu ibuna. Ku Abah sigana rek ditepungan ayeuna. Sarta sakalian rek ditagih hutangna. Lantaran geus tepi kada waktuna. Tapi lamun ayeuna teu hasil, kapaksa saya terus nama ibu kudu nagihna. Lantaran sok kitu biasa nagih. Ibu mah geus ahli dina bidang nagih. Hasilnya sok alus tak itu. Kumaha satuju atau henteu? Akhirna Bah Wihara nyieun kaputusan. Satuju lamun kitu mah bener atuh gramiang. Mun sore kene. Mun alus wayah kieu teh kahiji bakal jongjon ngobrolna. Da moal kaganggu ku batur sabab geus burit. Kaduana ari wayah kieu mah sigana lagi sok aya di imah lantaran beurang maneh mana sok liar kana jauh. Kitu nurutkeun beja ti tatangga mah.
Bersyukur atuh ari satuju mah. Cek Bahwihara bari marahmai. Suruput nyuyup cikopi pahit terus dituturkeun ku nyot surut. Serbung hasilna ditiupkeun bangun nikmat ayeuna mah hatena. Tunggu-tunggu teuing lantaran teu aya di urusan jeung pamajikanana. Aing geura ini atuh ka ditu. Malah lehek we bari urun. Buru-buru bising peuting teuing. Cik berarti sigan teu sabar pisan kasalah kita nganap bujang. Ih sabar aduh kagok keur urudu-urudu ieu teh. Dina pan si kopi abah geus can beak ieu teh. Tenang we seujing mah atuh. Mun ku bodok sareng ni kudu pok tarolong we naon-naon teh. Mal Bahwihara bari nyot di surutu. Mun nikmatna karepan mun dipurindun teh. Heug atuh. Rek dibere waktu nepi ka beak surutuna. Tapi balik nage ulah leledahnya bah. Rek meunang rek henteu kudu buru-buru balik. Kuring hayang nyaho we kana hasilna anak kumaha jawabanna si Gana teh. Burati mepelingan ka salakina sigana teu percaya. Ari kaayaan di luar harita geus poe kulantaran geus ampir wanci isa. Soragaang jeung jangkrik beuki jelas kadengena reang bisa rada patemalan jeung soralono. Ditema ku sora cicir jeung cari cangkas. Nina kaayaan kitu Bahwihara geus sadeung terus turun ka buruan sarta saterusna idit ngajungjung ka imah manggana malah di jalana oge teu kungsi lila da teu jauh-jauh teuing sanggeus aya di hareupeun imah pok Bahwihara uluk salam. Punten bulan manggana aya di imah mangalingih aya abdi mah temal manggana ti jero disusul ku suara pantun muka lol manggana ngelol kaluar. Barang breh tetela ayah Bahwihara nuna janteng haripun bolodong. Ay, gening abah mangalingih abah. Cek manggana bari mangut. Hatena gerada tagiwur kadatangan ku Bahwihara. Nya abah ieu teh ngahaja nyempungan ka manggana teh. Balon Bahwihara bari cat ula. Barang breh di tengah imah loba jelema. Tatangga manggana meningariung lantaran harita keuna rempo orok nuning ngalingkung. Nempok itu Bahwihara rada ngaranyu. Ayah naon ieu teh? Hayang siang aing teu beres ya. Geuntes hate Bahwihara. Bari geus niuk lalaunan. Sina dina samak urutan sejen. Geus manggana ge diuk manehna rada riwas. Kadatangan ku Bahwihara da geus ngarti kana maksudna. Makan hari tadina kaayaan riweuh manggana ngarasa salempang. Cila kayu pasti rek nani si abah tibuh mangkani loba batur. Mangkana ngamak mata kuwirang di kolong catang. Kumaha lamun geus kieu nya. Manggana ngagerentes dina hatena lantaran ngarasa salempang jeung hariwa. Ari Bahwihara harita rarat reret we ka sakur nu hadir. Tarang katara kerung si Ganu kaget jeung heran tapi akhirna mah pok nyarita. Lain euy. Asa kaget abah teh, aya naon ieu teh meuni rame geuning? Aya nu geuring atawa kumaha? Leres bah rame ieu teh margi abdi teh nuju gaduh ka bunga sungun. Tadi teh kindeung-kindeung tabuh 5 son geuning pun anak parantos lahir ka alam dunya. Kitu saleres mah abah. Jawab manggana bari seuri tapi hatena mah keketenggan ruas jeung asa honceng. Oh, jadi kitu? Boga anak kadunya. Aduh, bahagia oi. Abah mah teu dipercaya boga anak nepi ka ieu teh. Duaan we salilana oi. Bahwihara bangun kaget jeung haneu. Manehna ngarti ayeuna mah horeng manggana keur manggih ka bunga. Ih, da teu acan we panggeun abah. Tapi acan lekas sana apaan masih keneh panjang lalapon abah teh buat teuing enjing pagetu. Abah kagungan putra, cek manggana bangun reueus tapi teu aguh. Wah, moal bisa isuk bagi doma oi paling-paling ge. Tereh, selaban bulan boga bidak keuleuing. Da bidah oi abah ge. Najan salilana can boga anak tetep we ngarep-ngarep kene. Sanajan geus kolot jadi kaya mah tetep aya. Moga-moga we oi caritaan maneh teh. Bener-bener isuk bagi to. Abah si boga anak. Temal Bahwihara. Cerita rada kepugu. Sigan dipaksakeun maksud sabenerna mah lain rek itu. Hatena teu hayang nyaritakeun perkara eta ieu mah tambah bau sumut bae. Pedah di dunia loba jelema. Jeung deui asa di jalanan kumaha boga imah ari manggana ukur mesem sabab geus ngarti kana caritaan Bahwihara Muhammad.
Terus abah mugi mugi we atuh. Cek manggana harita si Janu hoream ngomong atuh jek duanana jarempe bah wihara si Janu susah picaritaeun. Lantaran satadina mah pangadatang kalinya rada puting teh hayang jongjon cacarita. Ulah aya batur nu milu ngadengekeun ari kanyataanana. Betul mah jelema atuh bingung pi omong. Kitu deui manggana manehna jadi ngarasa hareung kuletah rek kumanya teh. Atuh kapaksa manehna ge cici ngadaguan jeung mitian ku bah wihara.
jelma nu sejen harita teh sigan teu malirek ka Bahwihara. Ngobrolna teh jeung baturna bae, da Bahwihara mah dianggap jelma gedean, teu pantes ngarobrol jeung Caca. Kumatak teu aya nu wani cacarita, sakapeun sok kadenge anak manggana ceuleum. Atuh beuki yakin lah pikeun Bahwihara mah yen di dunya teh bener-bener aya orok. Nu hartina caritaan manggana teh teu salah. Sila, kaya muncil kaya nama maksud aing deh. Mua bisa dibejakin aja na lantaran lomba manusia ya. Kudurus tuyuk manusia deh yang ngajar adok gue di dia. Nama amarantong gitu. Apaan ke semua tinggi deh? Bahwihara lupat dina hatena panon moloko ke tempat datangna sora orok muncil. Tapi teka tempok dah kehalangan ku dia. Kayaan di luar mukiti isin. Tidilah kadenya ayah sora koko di garduh rona. Ditakoa salapan kali nyanakeun pukul salapan na peuting. Ngadenge kitu Bahwihara meningarahuh bangun cape manehna asa kasiksa ku niatna sorangan. Ari waktu geus peuting tapi pamaksudan can bisa ditepikeun lantaran loba keneh jelema nu ngariung di dinya. Uyuh, geus peuting ieu jam sabaraha ieu nya? Cek Bahwihara bari ngareret ka manggana itung-itung miceun ka jengkel. Leres batos wengi cilang langkung jam salapan. Ngan sakitu jawaban manggana saterus namah ngabeteng dari bae sigan sungkan nyarita. Jep Bahwihara gejem pedei terus ngahuleng. Sigan bingung manehna jadi amak kapegung. Lantaran jengkel ku kayaan tapi taenu bisa disalahke. Bahwihara ngan ukur bisa kukulutus dina hatena bari rumahu bangun cape. Waduh, jadeh labar tang manusia deh. Nah, tu ngajar dong wainya. Yang mau amat dong gitu. Kalau ngarobrol si ganu bunga. Kok mau aja si kemong? Menurut cos meyakin batur. Ngerita deh. Kalau si kemong tadi si kemong deh. Kalau kita ngantau gak tuh. Kita sebelah lebih isan sih ya. Kita sate Bahwihara bari ngusap panjang buat. Panon retli-retli kami ke ngarobrol. Untuna kekerot dengan amarah. Dikorok lok-lokan rian cili. Hitung-hitung ubar jengkel, kitunya di manggana harita cici nubai. Sigarin era rek nyarita panon rarat-rarat nempon ngobrol. Bahwihara mah ayah hari punana, tidi pali repisan, kalah mupat puna hati. Ah, hari silihar, hari punana haun, atunya narek nempok orok, itu atau rek nagi. Hari disebut rek nempok orok, datu hayang nampok, deh kalah ngahuleng sigan ubar surutu. Hari disemukin rek nabi, datang ngomong manehna kalah kamu lohok kue kasih kemong. Eh, kemungker ngomong teh. Nah, narik naon hatinya. Asa kipu gua ayo siapa hati. Kitu gerentes hati manggana. Kalau retni-retni kena bungit Bahwihara, muka tempo nasi dari kiri jengkel. Dah katara menimbangkan budina hasil temere restu mata kresep, manyu nasi dari kiri nama. Bekinilah benget Bahwihara katempona beki hasil. Sigana mah amak nagisnyaan lantaran si kemong jeng baturna kalah kabuki rame ngarobro. Besarili ting barakatak malah diiman. Jeng ini paraji kabawakin suri atu beki kehilin we Bahwihara. Ari waktu kalah nyarele kaya di luar beki sepi. Ujur Bahwihara gesin sirimun bakat kulila tinggiuk akhirna. Bangganya aina mah giliran sanu haronat. Buka tubah kirang terang ambil tutacan apa kena giliran Rona. Malih mah kena giliran ambil jesok kilap kedahwe naroskin hila kapa RT. Jawab manggana bari ngagilirkin silana. Dan manih ngegis ngerasa cangkir sila bayi titetan. Bari jenuh daya hasil nak lantaran daya omrolan anu bunang di cekal usin. Buka aja nak dua ridanya homa. Dua doa warek baliknya. Usin poho apa deh. Asa kagiliran ngarona ya itu. Bahwihara api-api rek narona, padahal hatena geus pusing teu kuatkeun mikiran. Kaayaan di harita lantaran rek ngobrol ge eueuh waktuna. Har, naing-aing ngaran teuing atuh abah. Ceuk manggana api-api kaget, kituna teh bari nangtung nurutan Bahwihara. Sebelikeun hatena mah surah kelantaran Bahwihara akhirna mah ele. Nih, teh aing-aing ngaran kumaha? Da abah mah saha teh? Tema Bahwihara bari leumpang murupanto. Ari jelema nu keur ngarobrol ngadak-ngadak jerempe siga nu ngarti kana kaayaan Bahwihara. Bila jeruk Bahwihara turun kaburuan dijajapkeun ku manggana nepi ka golodong.
Genibah bihara balik lumpang meninggungkung si Ganu Kehel. Hatena hari terjengkel kabina-bina, lantaran tepuk-pukuh ngadon pindah dia. Kalayan pamaksudan tekungsi dicaritakan ke Manggana. Hari Manggana menibungahin lantaran asal lepas tina tahanan. Terburung balik. Tanah haun majentul wedi mah aing. Ngomong hante, nagi hante, nempuk orok hante. Dasar jelma kucle. Terapubuh nana-aina naon teh. Cek Manggana ngomong sorangan panon molokok kapal bah-bah wihara menaliwat. Harita teh para mitra sadaya. Najelma namah disdekat tempo di leg-leg kupoi knaputin. Sanggis radalila kalacat Manggana unah dui kaimaha kaimah koloterak mulakan panto. Poyong katengah imah get buk di milumarium jenuh seje. Ayah dahon si abah kadir teh Janggana. Tak nampak orang, kita balik ngadon ngajak jentul. Tepuk tein cana jalan mata. Cik bunyi paraji baru mereng. Gera disensirikan kuno araya didinya. Manggana ukur nyengir ari menemalan si kemong. Tadi baca wai ngomong. Bir, kemontron ngariung si abah maju. Oh, sebab tadi teh. Menimura lengwe ka wing, si genawa hayang ngede dengekin dongeng wing. Nita dongeng ini pangebonjing aki pangebonjaya. Tapi tak ada enak meren. Dan termanis nama jelma gede, ayo udah mau panjel maletik. Semungkin pakai sendal cabrit ke wima, sok nomor 7. Siksi kemong bari ngelakuin gak kuma sep naker. Manis na asa kapake, da obrolan lagi sok di Bandungan kusararea. Kuna iraha atau jang kemong adongeng. Apaan tadi teh ker nyaritakeun pengalaman anu maok menangka lain. Cing atuh ayeuna dongengkeun deui ngaran anu ngabitana teu tarunuhun. Cik ini paraji bari ngarewet ka si kemong. Diharita duka diukna patpang tengahna da hayang kapake ku batu. Ieu dongengna teh nini, tapi memeh uing ngadongeng teh uing mere ka mana heula ka sarerea nya. Umat ulah rek mut bohong ka uing heuh. Tah terima dongeng ngaranna ge dongeng. Lain dongeng lamun teu bohong jeung maju. Kumalik teh diturut aduh nya nini nya. Kitu. Nuk badar siang ngomong teh atuh, sok pok-pok kainya. Tenang itu nini. Si kemong api pisan rek ngomong teh. Si ganu siun disebut tukang bohong. Lantaran rek ngadongin kenu bohong, gernu araya didinya seun. Nini paraji gerak nemalan ngarah si kemong buru-buru ngomong. Oh lah sok atuh gerak ngadongin sia. Kumaha caritana nini pangabonjeng aki pangabonten deun. Rame atuh nini. Tentang bahula tia atuh. Sebenarnya mah sadar lagi pada nyaho, tapi kena lah. Pokoknya mah asal hanya itu nih mah ya. Merah ke bapak ditunggu bapak ku nama. Hitung-hitung dongeng lah ya, siapa penting. Sama sore-sore-sore, sore-sore-sore gitu. Gitu, cok lah. Maksud uing teh, maklum lagi sekolah sepohoan tadi nyebut. Sama sore, naon, sore-sore gitu. Oh, risi arek ngadongeng atau arek ngadal gak siak kemong. Nini paraji harita para wargi sadaya. Harita teh para wargi sadaya nyarita deui lantaran si kemong teh ngan kitu jeung kitu bae. Ari dongeng candi mimitian atuh geur sarerea ge saleuseurian. Ieu punten atuh ni eta mah bubuka heula kieu dongeng mah gaya. Ngan samemeh uing mimitian nya kitu nya. Aka mana teh lah obat ulah nyebut cawok ayeuh kana dongeng lantaran jiwa dongeng nami we lain nyataan gitu. Tuh kalah beuki teu puguh sia badul teh kunaon ari maneh sia kemong. Ini para haji nyentor leuwih bae lantaran si kemong can ngamimitian bae. Ih ini mah atuh moal aya monyet hideungna direwong bae mah. Sing sabar atuh nini sok bantun ge sok ngaraja heula. Di dalam sok kakawen heula. Uing kudu maca heula bubukan atuh. Dan itu mah reang mah dongeng lagi yang pekwe kunini atuh. Si kemong punung atuh sarerea menireang nyebut ulah punung. Ini paraji nubuga dosana guat nupahan. Ih ulah kitu kasep, ulah kitu ucu, incun ini. Sok teruskan atuh ngadongeng teh lalako naon atuh, rame merenya. Sok ulah punungan buru-buru gerang dongeng. Tuh nurek ngadengeken nama lagi semaranco. Nanti karunya kitu kan nurek ngadengeken. Gak tuai gitu malah. Ini geran ini nya yo. Oke, laman teh, kasadayana kaum dangu ya. Lama berandungan ya, ada dongeng cimhuring.
Lakon urang buka buntelananya, cuman baheula teh aya hiji nini-nini jeung aki-aki. Eta nini-nini jeung aki-aki teh boga sawah. Teu boga sawah kita teu. Teu boga sawah jeung teu boga turunan ya. Teu boga anak jeung teu boga incu kitu. Tah kitu dongengna teh. Tuluy kana atuh. Yeuh, teu ulah atuh. Minum guring teh. Hayu terasa daya. Si kemong si Janu olo-olo pisan. Lantaran manehna jadi tukang dongeng atuh hayang sagala dipupujuhkeun. Atuh harita ge teu loba catur baturna nu pangdeukeutna nyokot cai dina bato. Sor diasorkeun ka si Kemong, maksudna masih nangimpi. Meni ngalekit si Kemong nginum teh para mitra tuluy rarat-reret deui maksudna mah neangan lalawuhna nu sejen. Ngaso heula para warga ngaso.
Kan atuh sia. Ngomong teh ngan sakit itu deuleu meni olo-olo pisan sia mareng ngadongeng teh nya. Ih, ke bola tuh Nini. Loh, tapi ke mana tadi teh? Kan tapi ka aki jeung Nini teh boga turunan, teh boga incu. Oh, boga turunan pas teh boga incu nya. Hehe, da kitu. Tapi kita gulantaran kitu katelahna teh mu jadi Nini pangebon jeung aki pangebon teh nya. Ah, da kitu kaayaanna. Sama-sama saja mata buka anak pasti mau abang injung itu. Kocapkan ini hiji mangsa. Sini ini jam sakitnya nggak huma. Di sisi leung geledegan. Abang zaman iya yo. Ya. Sama semua alus, pare alus, jagungan alus, bonteng alus, tiang selipan alus. Sini ini jam sakit sok tunggu huma. Lantar loba huma hamana, ayah ini bagong, monyet, lutung, lanak, yang mau. Hari manuk mah. Tekudu caritakan dah letih. Nanti poe si Aki keliliran tunggu tunggu mah paling cicing di nasaun rangon kena awas kemana-mana dengerah aman bisa yang mau ada wakerun kira-kira jam tilu pas sore di sisi rumah yang ngagorobas si Aki kaget terus ngereret ret seret kata si Aki ngeret sambil datang teh sekadang mau waduh leunggil cina siaka ini bakal jadi caruk mau cek si Aki teh pernah deg-deg sukuna ngeleper bari hitu. Tapi rek lupa teu bisa di sabu sakana mau dari bis deukeut. Ari mah si Aki teh mah akal. Bari tongengan si Aki aing pasti eraeun. Kitu ceuk si Aki. Bari terus ngarosot ka calana tuluy nungeng ka hana. Atuh puguh jimatna ngaburaho talila torojoy sakada mau di sumbing. Hehe. Eta mau sumbing hebatnya lah. Kitanga. Aneh si mau teh bisa ngucap. Mau teu pinter meureunanya kieu pokona teh. Wah. Aduh. Aya buah anyar aing ka karembangi buah nu kieu. Geun sia. Sina asa keula isuk teh dialak ku aing lumayan keur sasarap. Kituna teh si Maung bari ngusap jimat si Aki. Gue bujur si Aki bener rempodan. Itek campur jeung baur. Sok sindir rewel hari sekaligus. Heuh dicapluk kitu. Tapi ku sakadang Maung teh. Oh, teu lila. Oh, ruina teh, sigana mah kaseuleun tangah teh. Geus lewat sakadah maung teh teu ngadeu, anang teh balik deui. Ruina mah rek ngaranya huma atuh. Atuh terus tapi ari si Aki mah surak bakat ku bunga lantaran teu terus di eta. Heueuh jadi cabut maung kitu. Selamat aing cenah. Keun si Nini rek ditipu ku aing, si modar dituang maung kitu cek si Aki teh. Sarta harita keneh si Aki burang bari mawa hate dagdig. Terus tunyung aki-aki tehnya balawang pisan. Maki jeung maramkeun ka Sinini. Para jin ngarewon. Gerasarewa seri si Kemong meni muncereng ku leuwih. Ih, ini mah. Cicing aduh apa dongeng lagi panjang keneh teh. Kumaha teh mendongeng bari nage esok urang tulikeun. Saterusna. Aki teh balik. Barang nepi ka imah geuwat bebeja ka Nini. Nini, hayu boga pengalaman hade. Tadi emonyet saboyo sabubuhan. Bagaimana kira-kira 100 guru mana narek ngaranya kuma urang nu kami digebahkeun tapi teu kabur kalah ka ngarenyohan bari ngarengancunan tapi uang kami teh teu ka eta kunuk ditongengan ku kami kami eraeun ku kunuk teh terus balik deui mungkunan panon sigana eraeun meureun cek si Aki ka Sinini perlu dijawab ku Sinini wah mah mani
bagul. Nonong teh, kami gak bisa kikituan mah. Kami mah tekudu nongeng, jebi weh. Kami teh beralik weh baringan cunan, umatak. Namun kami nutung rumah, umat teh tara diranya ku hama. Adanya cikgu si api suri. Oh, pokoknya ngomong dari. Masuk lah tuh ini. Masukkan bagian mana, hari kami mereka es. Ada sing api ngajaga umana, bising diranya bagong. Hog lah, cepat itu gitu. Satu lina kumaha. Eh, aduh cicing, aduh. Sini ini para jim kumahanya itu, nemrong wae, mau angus-angus satu dongeng itu. Hope yang atuh tulikan. Gak ketepukkan dengan waktu isuknya. Sini ini gak sini ke rumah. Serta ngajalankan pegawaian sakumah biasa. Kilauan si Asar di sisi rumah, ayo mau gue lepas. Orang dia sekadang mau. Datang doi. Sini ini siun, buat diungah kan rangon. Terus ngeredempe sebarin pembacaan. Sekarang mau patkin yang jebokan, pikin yang lar mau. Tapi mau kalahkan yang purgen, sama boga tutunaan. Kita buah mu aneh dia. Wah, siap kayo. Mau ngeduketan, cip sini tengah gerentos di hatena. Tas ingat kena bapak si Aki, buat teh manehna nongeng. Dina rangon. Tidak si mau tangan pada seri. Dengan ngereng ngembongan si hum. Tapi berah teh, buah teh gas ewe. Si mau ngegodeg malah nyerita. Walah, kita lagi seuruh kan umum tadi ala kamari cina. Nah gitu juga nama. Bisa aja ada ngala cina lantaran yang tinggal urut na wungkul. Gitu. Cek si maung teh cina gitu oh. Ini. Bari noel aja jimat sini nih. Tuh gue bujur nih ini rempuran. Barat pusion ini berat berut gitu. Werki ih sekadar mau kaget nampu teh pok ngomong bari munur. Ish. Aduh. Bahaya yuk cina yuk. Cek si maung teh. Lewos mana nak balik dari pada mahu hati mengumpul nak berdegel lantaran tutunan anak yang malah sambil sekadar mau balik kaji dalam sini ini turun di narangon perempuan rupat balik ke imah nak datang ke imah teh si Aki dicarekan lak-lak dasar mana si disalahkan tapi akur dari sakit tu dongeng teh ini para ji cuma ramen tu si kemong mengkas dongeng atau gerung araya. Ini nyata para mitra sarili ini para ji ini kesiri maneh nama jamedun lantaran ini ayah di dunia dengan maneh na wumpu kita dongeng suna para mitra ini suna itu kita para wargi seera dongeng nyata hari suna itu para wargi di mana mana bikin manyangkin sangkan ulah tunu gitu seer para wargi aduh seer model na hari suna teh nyawak siya. Kurang patut dongeng teh, dongeng kuno dulu. Ayo magus nyaho tiba lagi dongeng gitu patut mah. Suka teh anyar si sia. Cepungi paraji beri jebi. Si gana tersepal kena dongeng si kemong. Si kemong suri tulung ngejawab kalain tenang. Yeh, hari sini nih. Apaan si omeh gak dongeng eh, kuing teh, gus dibayakan. Ini mah jaman bahula. Dari ditutup tiba hula, wajar weh, atau disebut kuno oge. Nah, mau pantas pisan, mun ini bisa apa lagi. Sebab dongeng bahula, ya mah. Wengi ngadengit ya di budak bahula yang korot aja nak gitu bangga syah teramek dulu ini para jibawin beli jamotot punya kan yang doing teramek malah nangis tema si kemong beri nyengir atau ger sarerea salusurian tubuh manggana jembi imai beli bunga hun lantaran asa kahibur wayana ngariung temuni bunga datu nitih setahun sekali gitu teh dah biasa nama sok borangan di imai teh. Usalakina ditinggalkan putatangana atau aku batur tarayin maturan hari ayina kacida ramena bari sempal guyon gogonyakan puguh matakmu tunah rela kaayan di imah manggana nukir saruka bunga ye carita urang malikan katukang nyaritakeun bah wihara bunga gedig bangun rusu dirupang ngajung-jung imahna saja jalan tewaleh kukulutus. Lupat kanu ayah di imah manggana lantaran maksud manehna teu bisa ditepikeun ka manggana daerah loba jelema. Watosna se para mitra. Aya acanya rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung di guna balik di Nusa Kambang. Mun jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nunggulak saketika dinaan. Atuh para mitra dina mandongeng tinggi dongeng seueur kalepatanan hapunten ka suhun. Hingga jembar hapun tengah di para wargi sarangnya. Bilih nuka sabit nalika sembah tempat, sawu kilik sahapun dan sanes dihaya. Ia mah mung sakadar kalersan. Nau gaya sering lebatkin alidongin, ya di hari-hari sangkan saya di alus-alus sangkan payus,
direka-reka malah resinya. Kitu para mitra mangga atuh. Sapu nyere pegat simpai, paturai patepang deui, lilujeng tanduk.